Cek cek cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangrupikeun perhatosan atanapi pengumuman kasadayana warga masyarakat Hamapare anu aya di wewengkon persawahan Tamela teu kenging kapalihan dieu kumargi parena masih keneh laleutik. Anu kadua, dikarenakan situasi dan kondisinya kurang kondusif, taneuhna garingnya tuh, garing taneuhna nya. Jadi sakali deui ka Hamapare teu kenging kapalihan dieu kumargi upami kapalihan dieu parena rek disemprot rondup. Tah sakitu kasadayana, hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.